Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Iya, sim kuring ya sareng reng-rengan ti kelompok Tagonian Al Skateboard. Ya, anu mana alhamdulillah parantos ngariung mungpulung bongkok ngaronyok balek kecerakan saya aya nyata sambil urang ngantosan konsumsi atau Balek kecerakan heula. Balek kecerakan lah. Oh, balek kecerakan. Sanes balek kecerotan, Balek sanes. kecerakan sanes. Nah, janten dor-dor skateboard kieu ya teh di sela-sela syuting kumargi. Cuaca ayeuna mah. Cuaca Nya. Bukan tidak mendukung, Tapi tos usumna lah. Usumna nuju musim hujan. Di setengah hari tos, setengah hari tos Nya. Mulai urang aduh. Kami kanggo anu Ada nyawah anu ngebon mah sangat Alhamdulillah. mendukung, alhamdulillah. Bersyukur pisan. Tapi kanggo syuting mah nya aya sakedik kawagel, tapi teu sawios da. Mah adilnya. Mah adil. Mun eta mah tah urang mah urang ieu we. Kan enak teh malam minggu nya, malam minggu biasa sok tayanganna ah naon wae ditayangkeun gitu. Kadang film horor urang-urang. Mun kadang nyata ya Film Parno nu sieun teh nya. Porno. Iya sieun, sieun. Parno sieun. Oh, iya, iya. Film Parno sieun. Film nu sok butak Nah, sieun. gitu Film sambil Parno. Sambil silaturahmi Ya, deui ya. Supaya apa dodol skateboard teh kumaha ieu di kan itu kidal. Kidal. Apa kidal? Apa nu sok nyagak buntut? Ada, Bang. Kadal. Kidal, Bang. Nah, Oh iya. Kidal, kisah di balik layar. Tuh, pan ngagebret hujan. Mohon mah, huyos. Popoean, popoean biasa. Mohon, popoean biasa. Mama ngageroan. Mohon, kan we da aya nu ngabantosan. Tah urang ngenalkeun deui ya dulur-dulur skateboard. Tos salami urang teh aya emak si Otong, aya abahna si Otong. Aya nu apa teh peran abah si Otong sangarana di skateboard? Abah naon? Abah kanyut. Ah, bener. Abah kanyut. Bener. Ya, lamun mana manaon? Manonon. Manonon. Pinter, Nah, terus ibu-ibu. aya Amih Eva, aya Bi Eca, aya oge Waneng dan oge Abah Mumu. Manajer, manajer. Ya, Abah Mumu tos salami teu in frame ya, kumargi di dieu ngabantosan artistik. Nya artistik. Mohon sareng peralatan. Sareng akustikna. Mohon, alhamdulillah ayeuna tos anu nyepeng peralatan, terutama peralatan kontrasepsi. Lanjutnya tos nikah sareng Waneng. Peryogi mah alat kontrasepsi ka abi we. Saya kontrasepsi konveksi. Konveksi, konveksi. Kan konveksi kan? Konveksi. Tah, kenalkeun atuh naon ngaran konveksina? Konveksina tawakal. Tawakal. Aduh, hebat karena iya. Terima pesanan kaos, sablon, jaket. Oh, sajabina upami utang cangcut oge tiasa. Biasa di kondisi. Lain ngaran konveksi ngaranna tawakal meni siga ieu siga musola. Nya sae pisan. Mohon urang doakeun usahana Kang Mumu sing majeng. Amin, amin. Warisan usaha ti bapak gitu. Oh, Janten tawakal. diteraskeun. Oh, Nya kata tawakal berarti. Seperti sareng ieu Ami Eva. Gaduh perusahaan. Gaduh perusahaan. Ya, peryogi. HN Putra. Daging di bidang daging Ya, perdagangan. Perdagingan. Anu resep daging kadal, daging. Sanesnya daging naon? Daging sapi. Daging sapi. Daging. Itu Ami Eva di DM ya, DM kan bisa dietakeun tuh HN Putra. Di naon ngaranna teh? Delivery gitu. Enggak. Paket dipaket. Tacan meureun aya namanya. Paket bisa. Ya bisa. Oh, bisa sih. dipaket. Tah, oke. Wah, uang. Pang nama daging atah. Seger deh. Minimal ngado teu tiasa sakilo 2 kilo mah. Oh, lamun dipaketkeun. Kedah kintalan. Oh, Alhamdulillah usaha dagingnya. Paling sakedik 50 kilo. Usaha. Alhamdulillah ya nya pengusaha sadayana atuh manonot ya nya Neng Dena oke gaduh usaha nyata karena kelontongan. Kelontong lain. Naon sih? Kuliner. Kuliner. Kuliner kelontongan. Kuliner nyata hah? Pai susu. Pai susu. Weh, Tah, weh, abdi mah masak. pesen we nya. Ah, pai susu. Pai nama kanggo tuangan urang sarea. Susuna kanggo Kanggo cooeun. Kanggo nama. Susu nama dioprek. Dioprek. Nya, ah iya mah sempal kami Guyon, guyon. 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 Malam minggu itu harus happy. Guyon. Apalagi sekarang itu harus meningkatkan imun dengan baik. Ya, imun Ya. dan imun juga harus Imun juga diurus. harus dilestarikan. Dilestarikan. Iya, imun. Oke. Ya. Itu tadinya usaha-usaha age Eca alhamdulillah usaha karena Panti pijat. Non, oh. Kacamata. Ya, kacamata lah ya. Ya, sareng oge facialnya. Fashion. Oh, fashion. Fashion. Fashion lele. Fashion. Fashion lele bener. Fashion. Jadi Fashion, calon fashion. acuk. Acuk sareng naon? Semua. Oh, semua. Oge kacamatanya. Sesuai kebutuhan. Ah. Bang, Oge. hoyong gaya, hoyong gaya konsultasi ka Eca. Mohon hoyong gaya, nya hoyong keren, anak muda, nya barudak ngora nu di lembur, hoyong katingari jadi orang desa gampil ka Eca. Jami mah Oh, di angger desa. nya. Nah, eta urang balikeun justru ku skateboard mah urang kota anu siga hayang urang desa passionnya ka urang-urang. Nya. Nya. Ember. Urang kan hirup di kota, tapi passionnya passion desa gitu. Vintage, vintage. Vintage gitu. Karena di lembur pan urang. Gitu nya. Vintage. Alhamdulillah. Tah Abah. Abah mah Ah, serabutan. serabutan, kadang-kadang Tani. nyabut sampo, kadang-kadang nyabut runtu. Ngejahit, abah mah ngejahitan. Apa poean batur. Ya Abah mah alhamdulillah Tani, di lembur biasa. di dia tukang taninya. Tani ah naon Tani. we. Kamari ge melak cangkeng alhamdulillah. Cangkeng. Diajar tani lah. Nya. Kalau lockdown kieu mah ka kota ada hese. Tah eta justru budak ngora teh kudu siga si Abah. Di lembur teh kudu Ulah gengsi. Ulah gengsi asli na. Tulang punggung di kota teh sebenarnya petani. Nya. Coba eueuh sayuran di ieu. Nya. Heh. Rek ngadahar naon? Rek naon di kota. Bener. Rek kadar tetangga. Rek teman makan teman. Nya. Heuh, ada tuh. Terus non pare sangu, Sangu. Beas ti mana eta ti lembur. Lembur. Tah jadi Tak beruntung, Beruntung. boga tanah di ieu di nya. lembur Nu boga nu kolotna gitu nya. Nya. Kelola, lebar, lebar, lebar kelola. nya. Si abdi alhamdulillah gaduh tanah itu dua Ember. Ya ku abi di Pelakan seledri. Pelakan seledri. Manfaat pan. Manfaat kudu Nya, meuli ka warung gitu. Kudu meuli ka warung pan urang teh eta. Boh anu di kota aya namanya solusi kan, mun Nya. make polybag gitu nya bisa polybag di Nya, halaman asa ulah sempit-sempit. make poli pantai we tapi. Tapi kecuali urang Pangandaran. Jeung sareksi di poli pantai mah teh kenging. Bari katinggal ku murangkali poli pantai mah nya. Eta. Urang lah. Jadi kumaha memanfaatkan waktu urang teh di samping di sela-sela syuting, Ya. oge kegiatan sampai urang tetap Wak Neng jadi ibu rumah tangga, kade ulah jadi ibu rumah susun. Ya. Eta jadi harus sesuai ininya Eca ya, selain dagang acuk Dagang. ya, Sareng aya dagang dagang yang lain. Yang lain. Aya hiji deui. Naon? Guru les. Oh, guru Oh, iya. les. Guru les, Wak Neng anu bade les bahasa Inggris. Bahasa tubuh. Mangga DM ka Instagramna Wak Neng. Ya, Neng abdi ge diajar bahasa Koreana ti Wak Neng. Karena Wak Neng guru bahasa Inggris. Ya. Oke, nu bade didugikeun deui naon Neng Dena? Kesan-kesan salami ieu teh pan urang teh tos 85 episode. Wah, eta. Ah. Terus terus ini lobanya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi nu nonton enak beuki saeutik, teuing boseneun. Ya, Kuota. teuing teu boga kuota, teuing kan enak musim liburan panjang. Eta jadi kan fokusnya fokus liburan. Jigana tos liburanna kan nu real aya mah tos biasa dibuka meureun wisata jigana. Nya. Aya kantorna meureun. Nya wisatana dibuka. Gitu Nya, gede, anu gitu. ditutup-tutupi mah kebohongan. Itu kebohongan yang ditutup-tutupi. Ya. Wisata mah dibaruka. Nah, Neng Dena aya nu bade didugikeun teu? Nah, mana tuh? Da abdi ngocoblak da moal resepkeun kami mah teu barogoheun da lalaki loba nu nontonnya. Nah, mana tuh? Oh, Neng Dena oh. Oh. Aya nu naros Neng Dena tos gaduh Caroge. Caroge teh acan Neng Dena Nambah barogo. calon. Mohon. Ah, calon ge acan. Neng Dena mah masih kena acan masuk kantor ka dieu. Emangna. Emangna. Abi ge Neng Dena kitu mah teh. masih kena. Abi ge sarua pancecan. Nya, Tapi apa? aya endor endor. Nah, endor bilih. endor jodoh. Biaya anu bade nge-endorse jodoh. Alasan abah tos hoyong nikah. Anjeunna lalaki mapan. Kamari mah masih kena nemok. Anjeunna masih ayeuna tos mapan. Abi tos bosen jadi ketua ieu komunitas pemuda bajir. Terus ah Tah. capek itu. Sugar memang ieu jodoh. Ya abah tacan aya jodohna manawi Can bayar anu dinya. kan. Nu penting naon cik beunghar. Yo sarana oge nu penting beunghar. Mun gitu. Loba kahayang ya. Nya gitu. Atuh manawi Amin. embe dugikeun amin kanggo. Amin kanggo. Oh, seueur pisan fansna. Oh. Seueur nu naroskeun eta ami ami terus. Ami. Soalna ami gaduh caroge henteu. Henteu. Dia mah. Henteu. Henteu galak, bager pisan carogena. Papi mah. Wah, nok banget. Ngadukung pisan. Ngadukung pisan Si papi papi mah. ya si papi. Aduh. Si Banget. Bager si papi mah ngadukung pisan. Eta. Jadi sagala lah di-support gitu. Tapi Ami mah the best lah pokoknya mah. Nya, anu yuk. Pokoknya mah Kapan Ami mah sami? di dia ibu-ibu ibunya Mamah anak-anak. sarerea. Ibunya anak tuh Ami. Indungna urang-urang sarerea. Ya, jadi lah sekalian yang nyusul teh nya ka ari tuh. Ibu Karang teh. Ibu dari pacar tetangganya, pamannya. Kayak Ami mah. Duh, punten nya dulur-dulur aduh. Jika anak hayam mah eueuh naonan itu ami teh. Siga anak hayam awas sayangan. Si Ami. Eta enak. Rek tepikeun Pak atuh ngomong. Ya lah tong bararosen nonton skateboard eta we intina mah. Di-share, di-share. Otong ke mana si Otong? Anjir, heueuh si Otong. Tong. Si Otong kalah kapopohokeun si Otong ge boga usaha alhamdulillah. Tuh, kakak kenapa naon Di kamar si Otong, di kamar hina ka dia. Si Otong. Deh, deh. Jeung gua, jeung gua, Ah, jeung gua. Sik. Tah si Otong ge usaha alhamdulillah kanu naon mah eta usaha teh? Indung mana teh? Kuliner. Karena kan itu Bakso, banget nah. bakso. Kulinernya. Kuliner. Kuliner. Ngomong. Kuliner. Dagang kuliner. Heuh naon kuliner naon? dijualna? Sosis, bakso. Sosis, bakso. Oh. Heeh, terus. Terus? Baju. Minuman, minuman. Eta mantuan promo indung maneh. Minuman, minuman. Nah, jadi Minuman. kulinernya Ya, kuliner. Otong anu kuliner. Jadi alhamdulillah ya usaha. Mau abdi unggul nu nganggur di dia. Nya abdi mah usaha henteu, abdi mah damel henteu. Ah, abdi mah tos. Tos teh Pengacara sanes, tos teh mut nanaon abdi mah. sanes pengacara kan? Hah? Pengacara sanes. Pengangguran banyak acara. Ameng nggak terasa abdi. Gitu. Dan supaya adil lah gitu kan nu harus sama ya. Abdi mah Dibikin simpel. Nampi beres. Dibikin simpel. Nampi beres. Jadi pagawean teh ulin. Nya. Gawe teh adalah sambilan. Nah, eta. Dibalikan, dibalikan. Mon. Sampingan. Gawe. Sampingan, damel mah Pagawean urang mah, sampingan. pagawean urang ulin. Ulin, syuting. Tong dijian liar. Tong dijian ribet. Nya, komo dijian budak mah ulah. Lah. Nya, liur. Beuki jajan budak. Tah kitu dulur-dulur. Ieu mah naon dah nya teh aya nu di Ah, teh nu. alanya teh anu saena ieu mah ieu mah hiburan we. Mengisi waktu luang lah urang teh. Margi teh aya tayangkeuneun malam minggu aya teh nya Curhatan ringan. Curhatan ringan. Nya, iya. Cik tah salami 85 episode ieu cik curhatanana naon bade didugikeun. Nah. Otong. Ngek nu otong. Ya. Rasa ieu. Salila ieu. Tah kitu we. Mas ngertian penonton mana emang kok kitu ge ngertian. Ayeuna Wa Momo. Oh, kanggo ieu nu sok nonton skateboard di Aldo Channel ulah hilap di share, di like, komen, terus Subscribe. Subscribe. Subscribe nu penting nama. Terus iya we wartosan wargi-wargina supaya nonton Aldo Channel skateboard. Pokokna mah kahibur pisan. Moal baeud wae. Di Waneng, Waneng, Waneng. Ya alhamdulillah tos dugi ka 85 nya skateboard teh. Mudah-mudahan kapayun nama langkung kumanya Langkung terlat, langkung terlat datang. Solid gitu langkung tos biasa. Ai telat mah nya tos biasa abdi. Tebing di Tangerang. Nya. Eca. Ya. Ya, Oke, terima kasih. Sana sok. Acan, ya udah diwakilin ku Amomo, sok banget Kang Aldo. Nah, Eca, Eca kumaha salami ieu. Mana diwakili ku salaki batur. Itu kan usum. Udah dirokeun. Dilaklunkeun. Oke, di Abah. Ya, Bah. Alhamdulillah kanggo abi mah meureunnya salami tos 85 episode ieu. Tambih deui mengenal karakter masing-masing gitu. Semakin naonnya asa dulur pisan gitu. Semakin deui semakin nyaman gitu nya. Dan mudah-mudahan oge nu nontonna tambih seueur deui lah, terus nu ngarasa aduh resep nu bantos share oge gitu. Bantos share oge di grup Facebook atau di Instagramna gitu nya. Nya saling lah gitu bantosan ngapresiasi, bukan hanya nonton kayak abi mah nya di share lah gitu linkna gitu. Lah gitu. Abi mah sami ieu tos raos lah. Terus asa wah wargi pisan ya. Abi tita naonnya ti akawitna teu tiasa kana seni peran dugi Dugi ayeuna ka mah. ayeuna kasbon. Kasbon biasa. Mohon, alhamdulillah. Iya ada guruna abi mah. Naon abi kieu abi kitu iyalah. Naon cunin naon ge da ah iya atuh. Aya guruna, Bah. Cicingeun abi mah kawitna mah cicingeun pisan. Ka istri ge pan gitu. Terus ada diajar ngalalanya. Sok, ah, Neng Dena, Neng Dena. Entos we dina episode kamari deno. Oh nya. Tapi bisi beda, Bisi ya mah beda deui ayeuna mah. Apa sih senang? Atos senang Neng Dena Ami mah. atuh. Amin. Ya. Atos. Terus, tong. Tong bosen-bosen nonton. Nah, eta Ember. nuhun, nuhun oge nu tos narontonnya, nu tos nonton terus. Komen di antos. Heeh. Otong, naon maneh? Sok tong. Like and comment. Like Tong and comment. endorse. Salah yang mau Endorse, bisi anu rek endorse. Endorse atuh, endorse. Baju naon gitu. Bila anu bade endorse kanggo acuk yang otong. Nah. Semangat. Aya hiji deui pemain skateboard karek Wih renang cenah. Oh, wih renang. Wih renang. Ika. Hei, ka dieu engal. Dia Kak. Iya, dia di lahun, di lahun. Lamun ku Boro. api. Engal atuh ah. Iya, Ke mana tuh? Ya tinggal itu kamera. Hei, hei, hei. Engal. Pemain Ya. skateboard Pemain oge ya. skateboard. Iya. Si Cikal. Si Cikal, si gelis kawanti-wantiran, si Ogo yang jadi. Nah, ya kan ya skateboard geus 85 episode. Nah, kadulur-dulur skateboard Ika rek naon ngomong naon? Hah? Hah? Ngomong naon? Endorse? Yang endorse teu? Yang naon endorse? Baju tight. Hah? Baju naon? Baju tight. Baju Tahiti. Bikini. Taide, taide, taide. Nah, nu gaduh baju Taide tilas oge wios kirimkeun. Aya tai chi ge biasa tai chi. Tai chi wios. Acuk tai chi. Tai ucing wios. Apa? Tah, konsumsi cemul. Ah, Cemul. konsumsi itu alasan hujanan. Aduh, hujanan itu semua. Ya. Semua jeung Kang Bambang. Tah. Kang Bang. Pokoknya mah kieu lah ti sim kuring mah. Kan ya aya mitos cenah nya urang Sunda teh pedit kana nge-subscribe. Tah eta. Teuing teu bisaeun teuing naon. Pokoknya mah hararese nge-subscribe teh nu nonton ratusan ribu tapi subscriber ukur ah puluhan. Beda jeung di Jawa. Beda jeung di Jawa. Jawa aneh. Di Jawa mah aneh. Konten kieu-kieu we aya wae gitu nu. Nya tah urang pecahkeun eta mitos ku urang sarerea bahwa urang Sunda teh henteu pedit Nah, kana nge-subscribe, ngadukung kana konten-konten Sunda nya. Ah, Eta sok aya nu acan subscribe, sok tak pencet kan beureum tah aya tulisan subscribe bisi teu apal mah. Pencet. Ya, Yo, iya, hiji, notifikasina. ah, hiji dua tilu ieu bareng. Tah, gitu. Nuhun pisan. Ya. Nya, oge urang teh gaduh kameramen anu kalintang kasepna masih kena pemuda ABG dua nana ge can baroga kabogoh. Yo, sa? Aya Yona Ramdhani Jeung? ya jeung sa namanya? Ricky. Kiki Ricky. Ricky, Ya. Ricky Harun. Ya, Ricky. Kamera Ricky Harun alhamdulillah. Ricky Rich. Oh, Ricky Rich. Eh, anu mana cenah meureun? Aduh, beungeut sorot atuh sekali ewang. Sekali ewang. Sekali ewang. Sok. Si Yona heula, si Yona. Yona, Sok, Yona, bro. Yona. Tah, ieu Yona, ieu kameramen di skateboard. Tuh, budak keneh nya. Budak keneh tadi ah. Tong ditutupan Tong Yona. tutupan. Oh, sarap murunmu. Malu-malu kuda. Tah. Ieu Yona, mohon karesan mamahna mah ieu teh Oh, indungna. Nuju single parent. Jadi nu bade ka Yona mangga. Sareng Abah tuh kan single Nah, Abah. terus hiji deui nyaeta Ricky. Ya. Iya Ricky. Ricky. Ya, Ricky. Nah, kasep Wah, Ricky. pemuda dia. Pemuda pisan tuh. Skateboard mah bener. Ricky tuh. Ai kameramen karasep skateboard mah. Main garoreng patut. Pemain garoreng patut gitu. Lelakina Oke. gitu. Ya, Oke. Tah eta tah ayeuna aya hiji deui aya Cemul. Cemul. Cemul aja aya penata artistik Kang Bang Bang. Bang Bang. Nya. Alhamdulillah Ieu anu anjeunna can aduh. apaleun. Nah, seueur nu naroskeun Nah, Ika. Ika teh. Ika teh mainna teh sae saur. Ah, iya iya. Sae Ika main. Ika teh mainna sae mung naha cenah tara Ika tara aya wae nya da kumaha mah da teu bisa maksa nya. Nya. Nah, engke mah syuting deui nya. Nya. Jawab atuh ke penonton nya. Muan. Nya. Nya. Tong era-era. Tah ieu aya Mang Bang Abang Bang Bang. ya Ah, sarang. si Cemul. Cemul. Aduh, Ya, geser geser enak. ke palih dia. Konsumsi ya. Aduh, alhamdulillah. Nah, Ah, Cemul. jadi merangkap ya Cemul ini sebagai merangkap selain sebagai pemain juga ngabantos di konsumsi di Ya. dianya. Jika habis urut pernah gitu. Nya. Nah, ini nu bade diurut, bilih anu nyeri cangkeng, nyeri babokong, nyeri patuangan sadayana bade diurut ka Deni sareng ka Eca. Wah, ngurutna jago. Ini Ya. Gel. Ah. Oke. Nah. Tah emang aku ka mana itu Mang Aldo? Tah. Mang Ako teh. Mang Ako kaleresan Mang Ako nuju ditugaskeun. Nya Nuju dinas, nuju dinas. Mohon, masih kena tugas skateboard. Oh, Nuju nepangan sponsor. Mohon nya doakeun mudah-mudahan sing deal. Sing deal. Amin. Amin. Urang doakeun ku urang Mang Ako sing nyanak hasil lah. Amin. Gitu. Eta anjeunna kaleresan teu tiasa nyarengan urang sararea nya. Ya, dinten ieu khususnya. Terus urang teh nganuhunkeun oge ka para pemain skateboard anu kapungkur tos rurumpaheun main oge di episode-episode awal. Nya, tah eta. Aya mudah-mudahan kan tiasa silaturahmi nya. Biasa irinya gabung deui. Mohon kumargi da tebih tararbih gitu sanes sanes teh haroyongeun gitu nya maraen deui tapi kahiji kasibukan kadua memang tarbih Jarak. Jarak eta karena syutingna urang di Tanjung Sari ya kalabatna di Sumedang caket Jatinangor. Saha we ya. Aya Coo nya mudah-mudahan sing sarehat sadayana. Aya Mang Wolas terus aya Witri. Neng Witri, aya Neng Sari, terus Dede Wulan. Dede Wulan, aya si Ame, nya terus sadenya. Cecil. Cecil. Cecil, wah Cecil mah kok Cecil adalah pertama bikin skateboard itu episode 1 Cecil dulu ya. Terima kasih banyak Cecil. Karena sehat terusnya. Sehat terus sadayana. Sadayana cing ada geng rezekina. Amin. Nya. Oke, Erna nu pernah gabung teh Erna nya. Erna. Erna. Ya, atur nuhun lah sadayana. Sa Cunur. Oh, Cenur kamari oge nya tiga rut gitu atur nuhun pisan Rosi, tos. Rosi. Rosi. Oh, Neng Rosi sareng Skandar Lailai. Ah, YouTuber oge Oh, ya. Rosi kungsi. Nya, ya Valentino Rossi kieu. Jadi apa ya Valentino Rossi? Aep, Aep. Aep Bancet. Aduh, Mang Jaja Solmet. Ya, Mang Jaja Solmet. Atau non sadayana oge anu tos aya di vlog-vlog ada channel ti awal kapungkur nya aya Cepopon terus zaman live streaming wah seueur pisan. Aya Sony Bebek. Sudah di Kunil tadi dia mubaranya. Nah, Dani Kunia di dia terus orang Lebak Sungka teh pernah duaan teh. Nu sempat diperkosa ku di dinya. Tapi bedakeun era. Eta pokona mah lah hatur nuhun nya ka sadayana anu kantos pernah ya ikut andil di Aldo Channel pada umumna gitunya ti kapungkur ti ngawitan channel ieu dibangun dugi ka rugrugna nya rugrug kang tos rugrug pan berhenti nah naik deui ayeuna alhamdulillah gitunya zaman live streaming kapungkurnya denanya terus wah Dena mah ti awal ngabantosan lah Dena mah kapungkur alhamdulillah ka ieu Om Kodel hatur nuhun pisan tah anjeunna oh support pisan ka Ara Dwi Sagara dan tim sadayana nuhun pisan terus ka saha Kak bisa nuhunkeun ka hah oh nya ka keluarga Ika Nya nu di dieu. Nu di mana wae ayana nuhun. Iya nu Keneangan, keneangan. Kode, kode eta mah promosi. Nya. Bawa Ah, iya, mah pambangi. si Ika. Bawa pambangi Aya. si Ika. An inung mah aya. Keluargana ieu mah nu tos teu aya di kieuna. Mudah-mudahan sing ditampi iman Islamna. Amin. Sing janten sip we pokona. Sekali deui hatur nuhun utami nama urang nganuhunkeun mah nyaeta ka penonton setia skateboard. Ah, eta. Anu tos manco wae beurang peuting nya nonton. Nungguan, nungguan Wah, santai nungguan. aja. Belaan pisan. Aya sasi kang naon belaan keur gawe ge di kantor cenah teu puguh cenah pagawean teh cenah. Da lamun poe Senin jeung poe Kemis teh hayang buru-buru balik hayang nonton skateboard di bumina. Sareng sareng keluarga. Nuhun pisan, Nya, hatur nuhun nuhun pisan. Orang Tasikna, orang Garutna, orang Ciamisna, orang Pangandaranna, orang Sumedang. Sumedangna, orang Kuningan, Majalengka, Kadipaten, Tangerang, Malaysia. Malahan di Bandung, iya, di Arab. Banjar, Oh, di Arab. Palembang. Arab Saudi, Saudi, Riyadh. Saudi. Ah. Terus Malaysia. nanti Malaysia. Batam, Malaysia, Kalimantan, Di Uganda. Uganda, Polewali Mandar, Bau-Bau, Nigeria. Nigeria. Sadayana pokona mah dikumkeun sakaliah dunya anu tos nyakseni skateboard, anu tos support, tos ngadukung, tos ngarojong kana skateboard. Hatur nuhun. Moga-moga kasayanana sing dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, mung sakitu panginten silaturahmi urang dinu malam mingguan ayeuna. Mudah-mudahan anu teu acan gaduh kabogoh urang doakeun sing enggal-enggal gaduh kabogoh. Anu teu acan gaduh panci urang doakeun sing gaduh kulkas. Ya. Atau anu teu acan gaduh tanah urang doakeun sing enggal-enggal gaduh Bumi. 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 Ya. Amin. Oke, tapi ya ya bintang tamu hiji deui artis anu kalintang terkenalna nyata ya Haikal apa pemain sinetron. Nah, alhamdulillah anjeunna support we di skateboard. Haikal. Sare itu berapa? Haikal. Oh, calango. Aya. Aya, dah. Karya karya karya. Tah, nya. Jadi ka dulur skateboard utamina fansna Dena jangan merasa kecewa ya. Jangan merasa apa sakit hati dengan Ikal sering mengantar Dena dan ternyata mereka ini kakak beradik. Naon lain mamangna. Nya sok ngamangkeun Dena ka Ikal teh. Tapi nu bener nama kembar. Ya jadi ai kembar mah kemana-mana teh pan babarengan. Gitu. Eta mung Dena ibak tah Ikal noong gitu. Oh, enten teh. Ya. Eta lah mudah-mudahan sing eta urang mah da diutamikeun silaturahmi nya. Eta. Ah, esok aya wae nu nanya Dena tos gaduh kabogoh acan atos. Tah ieu Haikal urang perkenalkeun nya. Eta mudah-mudahan sing enggal ya sing enggal. Oh pasti itu nanti atosan, cenah atosan. Sing enggal enggal. Yes, Sing enggal enggal oh yes lah. Atos eta eta. Nah, margi Dena udah pengen nikah belum? Oh belum. Ikal? Can. Terus nanaonan barobogohan sia atuh. Ari can harayang kawin nanaonan barobogohan. Urang mah kawin acan, tapi cerai hayang urang. Urang mah kawin acan itu tapi hayang cerai anjing kumaha carana. Nya. Entah lah ya mah sempal kapiguyonnya. Kayak dari tadi geus closing nge. Oh, closing deui. Closing deui we urang mah tenangnya. Karena mah eta, oh Kang cenah lamian atuh meni sakedap. Ayo urang lamikeun. Asa nu lami. Nya, pokoknya mah kritik sareng-saran diantos. Nah. Oh, tadi aduh hilap. Iya cemul, ya Kang Bang Bang tak acan diwawancara tadi. Salah lami iya 85 episode kan iya teh ya. Skateboard. Cik kesan dan kesana cek cemul kumaha. Ya. Mana lebat atuh. Aduh. Nya, kan namanya lebat kayak kesan biasana mah. Nya. Sakedap oge kumaha Atau tos lebat bakal dipulang anting kan atuh. Kari di PP kan. Pulang pergi. Eta nya sok atuh nu bade didugikeun teh. Kumaha? Perkawis naon gitu bilih aya non anu ngaganjel gitu. Sing nu dirapalan. Iya. Aya teh saha kenalkeun atuh. Dosa saha? Hah? Calon, Calon. Calon. calon imam. Sanes itu. Ya, adik kakak ya. Tapi kadang-kadang suka ngesang. Hanya kalau cek ngesangnya. Ya Kang Bang Bang. Ya Kang Bang Bang teh artistik ya ngabantosan artistik di dia. Reka mana? Ya, ngabantosan artistik Kang Bang Bang. Nuhun Kang Bang. Sami-sami. Salami ieu tos ngiring rerumpaheun. Nuhun nya. Ke cemul. Tur nuhun nya tong kapok. Sami-sami. Wios dari wargi. Mudah-mudahan ya skateboard sing teras aya nya. Amin. Konsisten. Konsisten. Amin. Ya, mudah-mudahan penontonnya sing langkung seueur. Umurna Nah. aya paranjang sarehat. Oke, gitulah inti nama nya. Mudah-mudahan urang sing di pasien kesehatan sadayana. Amin amin amin. Umumnya atau penonton oge skateboard nya sing di pasien kesehatan lahir sinareng batin sing ageng milik rezekina. Penonton di mana we Ya, ayana. sing aya dina pangtangan ah panangtayungan. Nah. Amin. Allah Subhanahu wa taala eta Amin. nya. Tong hilap nu penting mah kumaha urang sing bager ka alam supaya Ya. alam oge Bager bager ka ka urang. Eta nitip anu gaduh panci bocor mangga biasa kurang nironkeun kan kerupuk. Nya apunten kirang langkung namung sakitu anu kapihatur. Assalamualaikum Permios. warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun. Sampurasun. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.